Mang. Ngare. Molor wan siki jiga san kebo di kunyuk teh di dieu deui. Jiga san kebo batu mah usaha. Isal! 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 Sal! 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 Naon atuh nyamper we si Faisal. Mah tong diajak nguseup apa? Oh. Faisal aya. Aya di jero, ek naon? Nguseup. Man tong diajak teh nguseup cek aing teh. Wah aing cara nguseup we nguseup sia teh. Pan pada tadi nyebut kena erek nguseup. Moal, mari jiran nguseup ku aing. Pangedulan pisan eueuh gawe nguseup. Berarti si Isal nu tadi nu ngajak nagenan urang mah. Moal ku aing dicaram, ulah nguseup-nguseup deui ku aing jejer ge dirikeskeun. Si Isalna ka mana? Ka dieu heula kitu, sakedeung ge perlu. Moal cek aing teh moal izinan mah. Ini. Kudu. Guna-guna teuing pelotna ini, galak-galak teuing. Ku aing cetrok ku aing. Kumaha ieu mah. Ditungguan ku aing bisi teu kanyahoan kaluarna euy. Aduh. Ih, nu nelpon. Anjing, pamajikan aing. Aduh, anjing. Kumaha ieu aing? Mah. Nya nya sakedap. Ke wih. Ayeuna mohon mohon. Aduh, kenapa pamajikan aing tabalik geuningan anjing. Aduh, ih kumaha ieu aing. Aduh. Geus di ditu kitu. Si Unyuk Isal. Ieu mah bahaya ieu aing. Jih, nah kamu masalah ke wayaki can datang keneh. Geus burit oge. Ini tuh inget ka waktu-waktu acan. Lama. Atas di mana wayaki karek dongkap? Tas abang di pos. Ulin teh meni teu inget waktu. Tapi nyuhun teh dihapunten mah. Kepunten kunaon lebaran masih jauh ya. Ayeuna mah pang meserkeun gas. Abi rek masak seek gasna. Hah? Tabung gas? Berarti aman aing. Lain masalah nu tadi ieu mah. Berarti can ka dieu si Isal. Aduh, selamat aing. Mana mah tabung gasna mah? Yeuh, enggal rek masak. Mohon. Ya, atosna. Antosan ya? Tong lami. Mohon. Ini teu inget ka waktu aing geus ulin teh. Huh. Salamet aing. Siga nama si koplok can ka dieu ka imah aing. Lamun geus ka imah aing mah pasti ieu pamajikan wah mun teu ngadat mah aing. Mun geus bebeja mah pasti moal teu ngamuk mah pamajikan aing. Salamet aing. Dicilakaeun pokona mah lamun misalkeun geus apalin pamajikan aing. Bisa kiamat aing. Si ka mana Sal? Hah? Ka mana? Ka imah Mang Ade. Jauh tuh. Si Isal. Isal! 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 Sal! Teh. Kunaon Sal? Ya. Kunaon Jadi teh? kieu. Sal, ka mana Sal? Hah? Ka mana? Ulin mah. Kunaon kunaon sok baik duduk duduk. Gas teh tutup warungna Neng. Terus? Iya, iya, Kemana? Neng. Teh, Kecong milarian deui. Mang Ade teh ieu. Naon Mang Ade kunaon Mang Ade? Iya. Cicing atuh kayak lah ya naon. Capek tadi tadi tuh lompatan tadi. Dia ngajak balap lompat. Aya Nya jadi Mang Ade teh tadi di ditu tuh di pos teh. Heeh, kunaon Mang Ade di pos? Kunaon Sal? Mang Ade na kunaon? Sok bebeja kunaon kitu? Hah? Jadi tadi teh kieu teh Mang Ade teh keur di posnya. Uing teh ngale tadi teh di pos uing pas ngalewat. Heeh, terus kumaha? Mang Ade teh nginjem duit. Minjem duit? Oh, 500. Bener ayah, minjem duit. Hah? Tadi uhun nambut 500. Tadi tos kadangdosan itu bade meser spare part motor. Heeh, tak itu ayeuna teh da nyariosna tadi di si teteh cenah tagihna. Jadi ka dieu. Besok ngerakeun ye, tong sok injam-injem, pulang heula mun teh artos teh. Pang mayarkeun heula ke digentosan. Oh nya ke atuh Isa artos sakedap nya. Mohon. Huh, ngerakeun. Tujuh. Deh meres aing gede-gede ting koplok 500. Nah, eta mah sok daripada bejakeun ku aing. Gede. Masuk ku aing. Naon? Sia geus asup pemerasan ka aing sia kuat nu dilaporkeun ku aing. Yo sok. Karunya nya budak teh. Begeng wae. Tong sok di tong sok nginjem ka batur. Nya, pasti kena ke digentosan. Aisyah, hampuranya. Mohon. Awakna henteu gede-gede sih mah. Dahar geura. Nyarios naon? Cenah tadi lamun engke dileuwihan. Dileuwihan. Entong geus sakitu, pan tadi nginjem lagi sakitu teu. Cenah dileuwihan tadi. Engke. Hah? Ngapulun. Sing cagernya Jang. Nuhun ya Aisyah, hampuranya. Sing cagernya Jang. Mohon. Jang. Jeng. Ayo buru atuh teh cari heula gas deuh. Nya nya nuhun nuhun. Masa? Nuhun nuhun. Ya ulah lami buru. Nuhun. Nuhun. Masak teh meni teu meunang-meunang. Wah, ke abi milarian di ditu. Mang, ampun Mang. Sal. Geus geus lunas Mang. Mang, ampun. Aduh. Lah motor aing ka mana si Faisal? Aing kalau teh make teh dipapake wae. Aingnya. Aing. Tadi mana Sal? Nah motor dipake? Bapak geuwat ya kayak perlu ya. Hah, sianya geuwat. Make motor kolot babal teh ah. Cuma make motor kolot teh dipake kurang. Nah jadi eta tenagane naon, Pak? Ya udah geus meunang adean atuh. Nah, atuh nelponan wae dipake ka mana? Dipake heula ya perlu bisi. Bensin apa Sal? Aya loba geus meunang sian. Sinarnya ngisian bensin biasanya sok saat. Jadi kita ulin. Naon atuh deui? Aduh, si kehet, si Faisal. Aing kakara gimana ngeusian? Da eueuh bensinan deui we si babal ngomong dia sian kehet teh nya. Aingnya.